Akang, kunaon akang teh kapungkur teh bebeja, akang teh jami teh boga. Apanya? Bahula teh perlu bebeja kanya. Tiraha bebeja na. Yo, ai basa eta keur bobogohan. Akang bebeja kanya nyai. Hanya nyai harta akang satu-satunya. Nyai kakak nyebut akang so sweet. Kan akang ato. Ketipu. Araratu kieu jang. Cik papi ieu pangmari ngelarian teh. Nah, ngung bararoda seta. Nah. Heeh, tapi mah geus aya bodasan beureun hiji dua mah. Naon nu bodas teh? Ayo teh si Gana mah ngaranana Huis. Naon Huis teh? Teh, ai Huis mah lamun Ujang bangor sakali aya Huis hiji katapih teh. Bangor Ujang deui, aya deui beuki loba. Bangor Ujang teh beuki loba kitu Huis papih teh. Pantesan si Aki loba Huis na tuh. Berarti bapa bangor. Kitu boga tuh. Ih, akan badai kaluang lagi mencari sebongkah berliannya. Mangga, jung sing salamet. Cuman ayeuna rese nengan gawe. Duit teu boga, ieu ge rokok menang menta. Maha tuh. Ayeuna mah nyangan gawe ku nama suganan gitu nya. Mudah-mudahan aya gawe. Keningan aya si apa bos. Nyangan gawe Punten. Mangga si Oncom tas di mana teh? Punten Kang menawi aya pidamelan kanggo abdi aduh. Ye. Nuju nganggur ya teh. Karunya teh aya pidamelan mah teh ayangan heuh gajina di dieu teh euy aing. Kan bae atuh masalah gaji mah saya keur meuli udud we atanya aya kitu mah sok wae dipagean mah aya merendi urang ogenan gitu teh. Eta kira-kira daek minah-minah kana eta teh bubuk batu. Ah kana naon we abi mah Kang lah sok siap lah. Ya aya kitu mah sok pindahkeun teh bubuk batu insyaallah meureun aya bayaranna mah. Ya. 7 poe teh meureunan saminggu nya. Oh, saminggu 7 poe tah bayaran sakitu weh. Sok. Naon? Iya, nu ieu kan? Iya, sok. Ya, siap lah. Ame aya nu mantuan urang mah bebeunangan gitu tah. Geuningan gampang dengan gawe teh euy. Bage minahkeun nu kieu. Minahkeun batu. 1 2 3 4 5 Kena si Oncom keur ngitung naon set jeung ka tukang kerupuk geuning. Ai si lain keur naon Oncom? Gampang. Ieu nuju di damel, Pak. Aduh, atuh lain kitu ek taun mana angeusna si lain di babet ku aing geura. Alah, lain kitu lain. Aduh, panitia. Kapan aya pacul, aya MR? Atuh yang kira ya rapihna gitu. Pak, pan tadi teh miwarang minahkeun bubuk batu, ieu teh ku abi atos. Heeh, lain kitu eta mah ngitung kurupuk nu tek taun mana rapi. Tah, kieu ye ku aing dicontohan deukeut. Tah, pan aya ember, aya pacul tah. Sok dipaculan kitu teh, sok akutan ka tukang, eta meureun si lain bakal menang duit eta ngaranna digawe kitu mah tukang ulinan gitu mah okay. Kecuali ya lamun eta ngumpulkeun batu jang maledo greungit dina tarang maneh engke peuting nah eta bener. Ay, salah geuning anu gusti teh Oncom wae heureuyan atuh tadi mah sudah kieu mah puh gampang. Kata tadi terus si Pak Bos teh ngomong atuh make pacul gitu. Ah.
pinuh-pinuh kela. Ya, tadi teh kurang teh ngesian teh geus beberapa kali ya teh. Pak, roncong atau ember sing tingali si lain mah. Ah, teu Pak, kumaha ieu teh? Tadi teh aduh, kumaha nya? Asa mustahil. Teh geus beberapa kali teh nu pika kuku prot kesang kieu aduh. Kumaha ieu? Wah, gitu eh jurigan ieu. Kurang loba. Aing mah kumaha tuh? Kurang sekali deui lah. Aing mah mana ya deui capek itu. Sugan teh babari we ningan gawe teh. Geningan aya si bedeg lu. Iye we paingan anu mah. Enggak gaweekeun ka aing sia bedeg. Teh. Eta si bedegul geus panggih deui wae. Ka mana tuh bedegul? Naon si Oncom tatanya ka aing? Eta geus di mana atau eta ka mana tuh? Eta masjid atuh aing mah. Ka masjid? Ya heeh. Eta senali gigi wing kitu. Ah, ieu mah lain eta ka masjid. Maling sendalnya. Sia masuk udon ka aing bebal kece teh. Eta kunaon sia? Kenal gigi wing, hayo. Yo, dengekeun. Kunaon? Yo, dengekeun. Kamari teh. Daletik teuing ieu teh nyokot teh. Cicing. Teh nya. Aing oge si eta mah paling senal. Dasar bedegul teh. Ah. Bedegul. Yo, ka masjid mah erek salat. Lain erek nyolong senal, kos bedegul. Kade omat, ka masjid mah rek salatnya. Bawa pisan runtah di dieu bae wae. Mari jeung runtah sembarangan nya. Aduh aing ieu. Yeu, aing boga sampah maneh tong miceun sembarangan. Aye tempatna yeu. Buanglah sampah di tempat sampah, ngarti kabeh? Tah kieu carana buang sampah teh tah kieu si bersih lingkungan teh. Eh Cuk, teh ka mana maneh? Ah biasa ka areup aek nongkrong. Eh nanaonan ieu piceun ka areup ih galadi piceun ieu deuleuh make sapatu ayeuna mah kunaon kitu ye boga sapatu kieu ka mana-mana aman aing mah. Nah kitu kunaon meni ulah disenal capit sagala ieu nu kieu geus teguna bebal ayeuna mah. Teh gunana kumaha? Aya peraturan pemerintah tah tempo aing make sapatu. Kudu make sapatu ayeuna mah bisi ditewak ku polisi, bisi ditilang ku polisi. Da ayeuna mah aya peraturan anyar. Lamun naik motor kudu make teu meunang make sendal. Make sapatu. Da urang mana motor atuh ka hareup ek leumpang ka hareup. Nah kitu riweuh kana motor geura aduh. Ai sugan teh. Kela. Kan ieu. Hah, naon? Ya. Daripada maneh leubangan ka ditu teh. Ek nongkrong cicing heula leubangan teh pararugu. Aya awewe anyar janda. Ah janda. Aduh, ngaranana si Mimin. Mimin. Gelis. Baheul. Tapi sia ulah bebejak ka pamajikan aing nya. Heeh, naon kitu? Anana keur mandi ayeuna. Urang toong heeh dilebak hancuran. Heeh. Hayu atuh. Beja nya. Hayu atuh. Wah, surumputan ka ditu. Alah, haridang kieu. Sa hayangnya ge teh. Kudu mandi mah, aing mah. Dila ah. Di mana jauh keneh teulik kana teh mandina. Ah, oh di lebak. Kalau begini.
ya jadi janda. Haluan dulu biar flowing gitu. Wah, betul. Neng, maju naon ngiring ibat. Maju ibat katulah. Ini maju ngerambut. Ya wirah wai. Di sarangan moal. Di towel wios. Oke. Towel A. Oke. Gitu ah. Ya, ini perjalanan menuju spot mandinya si ini nih. Ayo, coba ke cara beres nih. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share yang sebanyak-banyaknya. Wih, bisa. Si bedegul dan juru si onto. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Tekan tombol lonceng. Ting nong ning nong ning. Sono lalaki. Ulah poho. Comment, like, jeung share nya. Heeh. Maju. Omong. Omong lah ulah hilap. Oh, awas wae.